Lila Da Berharga bagian 1. Udin, aing atuh bebel, aing ngajaran atuh goblok sia teh. Kela dagoan, can puas aing ge yo. Punten, Mamang. Weded weded. Weded weded. Koran lama, koran lila, koran lima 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 lila. Lima lima lila, koran lima lila. Botol bekas, botol lila, sok dijarwal jarwal. Surat kaleng lama, kaleng botol bekas ara. Yo yo. Ah. Kurut rongsok rongsok rongsok, eh rara rongsok, koran eh rara rongsok, rara rongsok, rara rongsok, rongsok rongsok. Rara rongsok kehed rongsok. Rongsok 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 rongsok. Sok nu dijualna rongsok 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 rongsok, sok nu dijual sok. Hah? Mamang, mang, ya ka dieu aing jual ya, kuat kuat ka dieu ka dieu. Oi mang, sampurasun. Rampes. Nah, ieu dijual heuh. Oh, oke dihitung heula. Jang naon ieu? Dical dia tuh cek kanyut. Tah gocap. Thank you mang, thank you. Wah, menang duit. Ya, atuh lumayan jang depo. Kitu aing ge ngajual wae sugan nya. Ngajual naon nya? Lamun marane erek ngajual, call me, call me. Ngajual emak bisa teu? Sok cek barang bae heula. Barang kualitas, barang lama, bekas, mantap diangkut pokona mah. Tah mang eta we heula ayeuna mah. Ka imah we heula got lah, jang teangan barang bekas. Geus agih ka imah heula ayeuna mah lah. Mang, mang, aing ka imah heula heuh. Ke mah nyamper ka imah. Heeh, asal mah barang. Yo. Dah me, aing ti heula me.